Acing lihat-lihat teuing ieu kunyuk leutik-leutik tangkal sampe. Ah, anjing teuing lihat-lihat teuing. Nah, keur naon atuh, Mang Nur? Nyabut sampe pamajikan hayang goreng sampe tapi lihat-lihat teuing, bos euy. Ah, tuh daun awak badag kitu golep nyiripit nu nyebut sampo sakitu. Ku kabagug. Naon hubungan jeung golep aing ya? Ya heuh Kasep atuh. dong aing, bos. Ya. Nyebut sampo mah kieu ya. Kumaha? Tah. Cici. Kumaha eta? Heeh. Pi, ka dieu. Ngan bos. Aing, aing. Main naon? Ya. Hah? Pangarabutkeun sampo. Gampang dong. Ini. Aduh. Tah, tempo ngarabut sampo kitu. Heueuh nya. The best euy. Emang kitu tah. Bodoh-bodoh teuing nu kieu. Bodoh-bodoh teuing, Ayo, golep we nyiripit. Eh, kamari itu sampo bawa.